Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneuh sareng Wakepo neraskeun sirawing kiwari wilujeng ngadangukeun. Ari harita luncat ngablesat ngacorelat cirim Mbah Gabug inten dina waktu harita malah jelas ayeuna mah langsung sigana teh hayang ngadu kakuatan ngaliwatan leungeun anu geus dieusi kakuatan aji tapak saketi. Sirawing memang ngarti kana kaayaan jeung kahayang lawan. Dalah dirina oge hayang buru-buru ngarengsekeun lumakuna tarung sabab waktu memang kacida pisan samporetna. Da pugus satadina mah geus rek init mulang ninggalkeun eta patempatan. Hek ya ya. Plak plak plak. Dua leungeun harita patarema grep grep. Leungeun Sirawing jeung leungeun Mbah Gabug inten silih cekelan. Ter ter dua jirim katingali pada-pada ngageleter sarta leuwihna ti eta katingali parobahan paroman beungeut masing-masing. Anu nandakeun bantrokan dua kakuatan tanaga lapisan dina kakuatan puncakna masing-masing. Geteran dua leungeun beuki lila beuki kuat, belesak belesak dua suku Sirawing nya kitu di suku Mbah Gabug inten pada ngabelesek kana jarot kana jero taneuh. Anu sok padahal taneuh garing jeung teuas, tapi pangaruh tina dorongan kakuatan nu bantrok ngajadikeun dua suku anu keur ijen wewesen lir upama nu jadi berat ngaleuwihan ti biasa. Ya. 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 Ayo, lain hayo hayo, lain hayo hayo kayaknya, hayo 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 hayo. Harita Mbah Gabug intenaker jeung nguras kakuatan tanaga batina gesan hayang neken kana kakuatan lawan. Geter kakuatan tanaga lapisan tina ilmu tapak saketina li upama nu ngarembes ngaliwatan kulit lawan. Tapi Sirawing memang nyangking ilmu panca tunggal boga ilmu anti panas nyata kakuatan sumber pancer sarining banyu. Ter ter beuki lila jirim nu keur silih uji pangarti teh beuki ngageleter kuat. Belesak belesak dua suku Sirawing jeung Mbah Gabug inten beuki ting belesek kana jero taneuh. Tarung seperti kitu tangtu leuwih bahaya batan tarung biasa dina harti ngagunakeun tata gerak ilmu silat. Anu jelas ngutamakeun kana karikatan jeung kabinekasan sarta kaampuhan jurus. Tarung saperti nu dilakukeun ayeuna ku Sirawing jeung Mbah Gabug inten mangrupa jalan akhir atawa tarung puncak anu ngan ukur bisa dilakukeun ku jago-jago nu geus tepi kana tahapan ajen pangarti nu geus syarat asak sarta nyangking manjing luar ujung jerona. Si Banteng Mulung oge ngarti kana kaayaan anu keur lumangsung dina waktu harita. Dirina teu wani cumarita ngan ukur ngabandungan dibarengan ku hate nu kaketegan. Sedangkan Untari katingali ngadeukeutan kalabah si Banteng Mulung dibarengan ku paneuteup anu ngandung kasalempangan. Nah geuningan eta nu tarung teh bet kitu Kang Banteng. Bet kakara abdi mah ningali nu tarung sapertos ayeuna kitu mah. Oh, ngentong ngaget-ngaget nyai. Kang ngawing-ngawing memang ngekeh nyarung ngagunakeun nganguatan danaga lapisan. Ngieu tarung memang leuwih bahaya nyai. Nyabab ngamun ngurang-ngurang nguat mah bisa-bisa ngalayang nyiwa. Narung nu ngitu mah leuwih bahaya nyai. Tapi nu momokona mah si Kang ngawing-ngawing kudu meunang nyai. Kumaha atuh pami ayeuna dibantu ditulungan ku salira Kang Banteng. Tiasa kitu kinten-kintenna Kang. Betemikeun abi mah pami Kang Rawing duikeun ka kedah cilaka mah. Untari pinuh ku pangharepan sangkan si Banteng Wulung ngabantu ka si Rawing. Dirina teu mikeun upama si Rawing anu geus nulungan kulawargana make jeung kudu ngalayang jiwana. Ari si Banteng Wulung narik napas panjang bari nyarita. Wah, ngakang mah teu bisa ngabantu nyai. Sabab ngengke ngabengayakeun diri ngakang nyorangan, pokona mah ngari ngakang mah percayalah ka Kang Ngawing-ngawing nganu bakal menang. Moal, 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 moal ngeleh Kang Ngawing-ngawing mah pasti menang Untari. Si Banteng Wulung pinuh ku kayakinan sanajan katingali ayeuna memang si Rawing matak nyelempangkeun hatena. Tapi manehna boga kayakinan si Rawing tangtu baris aya dina kaunggulan. Dua jirim masih keneh adu hareupan, dua leungeun masih keneh silih cekel, dua kekuatan tanaga lapisan ngaliwatan geteran hawa-hawa saktina. Lain upama anu silih dorong ngaliwatan geterna getih jeung urat nu aya dina leungeun masing-masing. Si Rawing gancang sadar kana kaayaan dirina kudu gancang-gancang nangtukeun sikepna. Sabab lamun teu kitu ngandung harti dirina anu bakal cilaka sanajan dina hate mah si Rawing teu miharep binasa ka sasama. Geter kakuatan tina sapasang leungeun si Rawing anu geseng hideung beuki lila beuki kuat. Nu akhirna dina puncak kakuatanana si Rawing ngagero bari jeung ngadorongkeun dua leungeunna ka hareup. Jengkang, koleang, kebut Mbah Gabug inten jirimna harita katingali ngajengkang ka tukang. Bari ngalayang ngoleang anu saterusna ngagedebuk kana lemah. Waduh! Mbah Gabug inten ngagero panjang karasalir upama nu dibantingkeun ku kakuatan elmu kacidarosana. Mbah Gabug inten nyobaan pikeun ngonel hudang deui. Tapi karasa tina jero dadana aya nu nyurungkuy teu bisa ditahan. Anu saterusna Mbah Gabug inten langsung ngutahkeun getih hirup lalambaran tanda tatu di jero anu parna kabidabina. Si Rawing katingali harita narik dua sukuna nu mebes kana lemah, nyusut getih anu mapai sela-sela bibirna. Ngareret ka si Banteng Wulung, si Rawing nyerenge seuri bari nyarita. Aduh. Aduh, endun teng euy. Nepikeun ka ngablesek kitu yeuh. Ngablesek pisan asup kana jero taneuh. Kapaksa we kudu ditumbah ngudung geus ngablesek kieu mah yeuh. Aduh, hayang ngasaan ngablesek suku teng, hayang. Aduh, aing mah euy. Lamun teu di ngumah bau naga cenah. Aduh. Ngente neon-neon ngablesek ngoge ka ngawing-ngawing. Ngan nu penting mah ka ngawing-ngawing ayeuna ngunggul. Nyoba-nyoba ngatuda ka jago nguing ka ngawing-ngawing teh atuh mikiran euy. Wah, gubug nginten ngudang deui ka ngawing. Eta si gubug nginten ngudang deui ka ngawing. Memang bener. Katingali hari tambah gobug inten ngoneal hudang bari sumengir nahan kanyeri, maksakeun maneh hudang sigana teh pugu era jeung nafsu, atuh di hareupeun dua muridna dirina kudu ngaranapan ngajengkang terus ngababengkang dina luhur lemah. Mbah Gabug inten nyiduhan sagetih atawa nyiduhkeun sesagetih dina sungutna sababaraha kali. Subala jeung Sujali nyalampeurkeun ka guruna Subala nu pangheulana nyarita. Waduh. Nah kieu geuningan Ki Guru. Cek kuring oge nu ngaran si Rawing mah memang boga ilmu setan Ki Guru. Leuwih hade ayeuna mah urang mulang pikeun ninggalkeun ieu patempatan Ki. Kasalamatan jiwa leuwih ti sagala-galana Ki Guru. Mundelik jeung ngaburileng eta sapasang panon Mbah Gantu Gabug inten ka Subala jeung Subud Sujali. Nyarita sorana robah semu peurak ngagambarkeun kaayaan anu keur nyandangan kanyeri. Da puguh memang Mbah Gantung Gabug inten teh tatu di jero. Cacak lamun Mbah Gabug inten mah harita kaanggap kuat. Lamun lain bah geus tangtu teuing kumaha jadina. Montong ngabacot ai sia kana karep. Tong ngabacot ka mana karep sia. Ulah nyarita nu lain-lain bala. Kabelul si lain memang eueuh deui kajaba ti lamun geus rubuh terus nyoo minta ampun ha. Atawa lunta kabur ninggalkeun pakalangan. Pikeun dewek leuwih suka keneh bae deuleu. Coba-coba deui ayeuna aing bakal maju deui. Lengkah-lengkah suku Mbah Gabug inten katingali geus jajari jegan kurang kasaimbangan. Subala jeung Sujali harita salempang ku kaya nu jadi guruna. Sok sieun nepikeun ka hanteuna di eta patempatan. Ulah maksakeun Ki Guru. Ulah maksakeun. Bahaya si Rawing memang jago pilih tanding anu kudu diaku ku urang kapunjulan ilmu jeung kehebatan pangartina Ki Guru. Leuwih hade urang balik ayeuna mah Ki Guru. Nya Ki Guru urang balik we. Subala jeung Sujali keukeuh ngajakan balik di ka guruna. Dewek geus janji deuleu leuwih hade aing eureun jadi jelema tibatan teu mampu pikeun ngelehkeun anu ngaran si Rawing. Nyingkah sia. Mbah Gabug inten geus nekad sigana teh. Sanajan tangtungan teu pancuh masih keneh maksakeun maneh ngawangun pasangan. Si Rawing harita katingali masih keneh pancuh dina tangtunganana merhatikeun kayan lawan. Kadenge si banteng bulung harita nyarita. Kang Awing-awing ngembak gubuk ngincen nyeun di masangan Kang. Nyigalnya bae manehna nganggeus nekad meureunnan ngayang paeh Kang. Lain kitu pugari akang masuk jadi karunya ningali lawan geus kitu mah teng. Jadi kumaha nya bet pira kuari akang kudu teu ngalawan mah teng. Wah, dang ieu mah lain nyalah ngurang Kang Awing-awing. Lu momokona mah dang eta mah nyanehna nganu nyalah Kang. Mokona mah nganu ngaran ngembah gabug nginten. Ngamun melu mantingkeun nya kali deui Kang Awing-awing. Cicing teng ah. Bantingkeun bantingkeun kumaha dua sukuna oge geus ngageleter nyarorojod kitu. Nya aneh ka di aki-aki teh keur maki-aki kata mah geus kolot nih. Nyaho tuur geus nyorojod masih keneh rek dipaksakeun. Maju. Alah cilaka geura ieu mah di tengah jalan oge teng. Ijiran jeung caritaan si Rawing teh telah jadi kenyataan. Sabab harita katingali Mbah Gabug inten anu ngagero narajang sorana geus peda bangun anu kurang tanaga. Hoyas budal sia curilakajeng. Mbah Gabug inten harita nu maju narajang. Harita pisan Mbah Gabug inten maju narajang teh kandag awakna tengah di tengah jalan. Sabab kira-kira dua lengkah ti hareupeun si Rawing Mbah Gabug inten terus ngagedebut rubuh nyungkur nakuban jari jeug jari jeug solontod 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 kebut we. Mbah Gabug inten ngagero panjang nu saterusna ngulahek sirahna kagigir teu usik deui. Tanagana jeung napasna sigana mabeakeun di jalan. Si Rawing ngareret ka si banteng bulung bari nyarita. Nya, percaya henteu ka akang teh? Beakeun di jalan ieu mah tanaga jeung napasna. Atuh da geus nyaho waruga teu kuat kalah ka dipaksakan saja. Nangkuban jadina teh. Wah, maeh ngacawa henteu Kang Awing-awing. Maeh Kang. Maeh maeh we, paeh kitu. Nya duka teuing paeh jeung henteu mah. Ngan ku taksiran akang mah pasti tatu di jero cukup berat teng. Atuh dabongan sorangan ngajakan tarung ngagunakeun kakuatan jero sapinuhna. Nya kitu eta mah babak balukarna teh. Si Rawing bari ngomong kitu teh maju leumpang ka hareup. Terus dongkok ngabalikeun badan Mbah Gabug inten sinanang karak katingali beungeut Mbah Gabug inten pias koneas. Pipina ditoelan ku ramo leungeun si Rawing bari ngagerendeng nyarita sorangan. Aduh. Ieu sakieu geus meot karijut kieu ye kulit masih keneh gede ari nafsu mah. Ngelmu keur ngalulugukeun kagorengan deui jeung kajahatan. Aduh. Mbah Gabug inten eta make ali inten geuningan. Geus kolot masih keneh resep kana perhiasan. Si Rawing ngareret ka lebah Subala jeung Sujali. Nu katingali henteu wanian nyalampeurkeun da puguh sieuneun ku si Rawing teh. Si Rawing harita ngagero bari ngagupayan leungeun katuhuna. Hoi! Ka dieu euy. Bala, jale, ka dieu. Lain ting jalan teng kitu tuh ka dieu yo. Kumaha ieu boga guru teh diantepkeun kieu. Rek sina terus nangkuban kieu. Hayo maju ka dieu lur. Ye, ka dieu. Lantaran kajurung kurasa nyaah meureunan kanu jadi guru. Harita Subala jeung Sujali bangun asa-asa terus laleumpang muru nyamperkeun ka lebah si Rawing. Sanggeusna deukeut duanana ting jalanteng nangtung teu wanian ngadeukeutan ka guruna di nu puguh. Si Rawing harita aya digigireun jirim guruna anu keur kapaehan. Lain ting jalanteng kitu atuh lur. Kuneon jadi ngadedak celeno celepeung gitu. Ieu rek diantepkeun bae nu jadi guru teh tah kumaha ieu teh. Subala ngawanikeun maneh cumarita. Kitu oge teh sirikna bari jeung mamandekan sigana teh. Akang teh teu kumawani Irawing. Apa neun da ieu mah kahayang guru akang nu panasaran. Ari akang mangan sakadar nganteur Irawing. Nyaritana oge jadi sopan Subala teh. Mangsa bodoh, yang merek nganteur wungkul rek dititah kumaha oge sabodoh. Aduh, gitu. Ngan ieu kudu terus digotong atau dipangku atau diinditkeun ti dieu ye euy. Maknya jadi ngahesekeun ka kuring. Geus puguh tadi ngaririweuh make ngajakan ribut geus namruk ieu kudu katempuhan buntut orai deui. Mung kuring mah teu tarima. Si Banteng Bulung harita ngagero dinyarita sorana mubuhan daruan pikasieun. Hoi, nyanyi Subalang oge Sujali ngentong nyicing lila-lila nya bawa guru nyane sinangindit gubug nya gunyane ngamun lila-lila ngaya di dia nyane ngengke ku ngaing dimantingkeun nya. Sok burukeun bawa ka ditu atuh gobok inten boro boro ka ditu lur. Si Banteng Bulung teh lamun geus ambek teh pikiran nyeun ngan ingetkeun sing jadi contoh ayana ieu kajadian teh lur. Eureunnan laku lampah nun teu merenah sabab sanajan luhur ilmu jembar pangabisa bisa ngapung luhur ngapak mega paribasana, tapi lamun pangarti salah ngalarapkeunana engke bakal datang mangkarma. Pikeun ngayakeun balitungan ka harteuy. Subala jeung Sujali meh bareng arunggeuk bari tungkul teu beda ti bueuk menang mabuk. Kahartos saderek Rawing. Ulah yang ngarah ngarinah ka sasama sia lur. Hayang untung ku jalan bari ngarugikeun batur. Komo ieu bari jeung mateni ka sasama lantaran hayang harta bandana. Bo cilaka tah laku lampah kitu teh euy. Ingetkeun. Panggih deui jeung kuring. Awasnya ieu nya ilaing duaan ngayakeun tindakan anu ingkar saperti kieu nyaho sorangeun. Nyaho sorangeun. Si Banteng Bulung ku kuring bakal dititah pikeun main pikan mindahkeun sirah kana bujur ilaing. Daek sirah, daek sirah. Daek sia lamun ayeuna sirah maneh pindah kana bujur. Ayo, lamun bener daek ku aing sia. Uluh, ampun moal moal rek wani-wani deui saderek Rawing. Ampun, moal deui jadi ayeuna mah ieu guru akang rek dibawa meureunnan di dieu. Nya nya atuh, kudu dibawa. Manyar diantepkeun ai di dieu, nyar-nyar pigawean bebet riweuh atuh jeung kudu ngurus anu ngababangkang kieu mah. Tong sieun Subala, Sujali. Sabab ieu mah Mbah Gabug inten teh acan maot, hirup keneh. Ngan beakeun tanaga jeung napas. Ngan lamun teh mah nepikeun ka hanteuna. Tarimakeun we atuh dabonganna. Sabab kuring ngan saukur jalan. Pati jeung hirupna manusa angin nu maha kawasa anu kagunganna jang. Jadi ari kuring mah ngan darma nyaeta derma nibankeun mangkarma ka dirina Mbah Gabug inten. Sok pangku ka itu. Katingali Subala nurutkeun kana parentahna si Rawing. Jirim nu jadi guruna harita dipangku ku manehna Subala netep antep ka si Rawing bari nyarita. Akang sekali deui ngenuhunkeun ye ka Sadek Rawing. Ari sabab masih keneh dibere ampun. Hampura bisi akang ayeuna nyieun kasalahan deui ye. Nya dihamperau, dihamperau kitu. Juk kitu geura ah. Sarta lumampah teu kudu lila aya di dieu bisi si Anteng dulur kuring daek amekeun ke. Jut lan jut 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 jalan. Lun jun jun jut jut jalan. Pokoknya kudu turun sakokoban jun. Subala jeung Sujali akhirna mah geus teu ngalieuk deui ka tukang. Terus lempang ninggalkeun eta patempatan. Mbah Gabug Inten bener-bener geus teu usik dina dipangku ku muridna teh. Untari harita katingali nalenjang lumpat nyamperkeun ka lebah si Rawing, nya kitu di si banteng mulungan ukur 3 lengkah lempang geus tepi ka tempat si Rawing. Ah, nuhun salira Kang Rawing salamet geuningan. Barosa tadina mah abdi teh tos salempang Kang. Margi Mbah Gabug Inten anu sakitu galak jeung garangna geuningan. Ah, nuhun Kang Rawing. Si Rawing imut ka Untari terus nyekelan leungeun Untari bari nyarita. Biheung iraha Kang bisa nyekelan di leungeun Untarinya. Tah ayeuna mah akang neruskeun lampah ya Nyai. Cindak ayeuna mah geus beres lekasan sagala rupana, sabab akang bener-bener penasaran lamun acan bisa tepung jeung nu jadi anak pamajikeun. Untari meureudeuy panona sababaraha kali aya nu ngajuridat ngalembereh mapai dua pipina. Cipanon hiji wanoja nu kaeuntepan kurasa simpati ku pribadina si Rawing. Sanajan bari jeung sedih malah bari reumai Cipanon. Untari make bisa jeung imut sagala rupa sabab tetela ieu dua jalma teh kawilang pasangan anu bener-bener lain bae bisa ngadatangkeun kagumiraan ka dirina. Nu sakaligus ngajait nasib dirina tapi leuwihna ti eta sakaligus oge ngadatangkeun geter kasedih pikeun dirina. Lantaran sanajan tepung tacan taunan paribasana, tapi aya nu nganteng dina batin rasa nineung jeung kanyaah ka ieu dua jirim. Si banteng bulung masih keneh nyekelan leungeun Untari nu diantelkeun kana beuteungna. Ningali kaluhur tangga siga nu nahan pisediheun, si Rawing nyerenge seuri gancang nepak bujur si banteng bulung bari nyarita. Harse! Tong kajongjon enteng, puguh betah nyekelan leungeun wanoja geulis mah. Jeung ulah sedih ah, bisi terus daang deui ke. Hek hek eta sot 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 lesotkeun leungeun Untari sot. Ulah lila jeung bisi ngurunyud bisi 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 konsol teh ding ke. Moal jadi ini teh teh. Si banteng bulu ngalesotkeun cekelanana kana leungeun Untari bari ngareret ka si Rawing terus ngomong. Wah, Kang Awing-awing mangitu euy. Ngan teu meunang we matur beunang kanikmatan teh Kang. Ngalah ngaina mah geus ngan teu nyedih Kang. Ngaringuing mah lain neon-neon nginget ka nu jadi ngindu ngapanan sarua ngambe we. Seperti Nyai Nguntari. Nya geus ah. Hayu atuh nya. Nya kitu nya. Ngan hayu jeung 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 hayu we terus ieu teh yo. Jereng mah indit henteu deui. Sok nya ditinggalkeun ku akang nya, sing tawakal jeung tabeuh dinya di dieu. Hayu teh. Si Rawing jeung si Banteng Bulung katingal harita geus pada-pada lumaku. Leumpang ninggalkeun buruan imah, Untari ngajanteng nangtung bari netep ka lebah tonggongna si Rawing. Hatena ngagleter terus disambat jeroning hate. Bet asa kakara aing tepung jeung jalma seperti Kang Rawing. Bener-bener nulunganana teh eueuh pangarahan naon-naon. Bagja sigana lamun aing boga salaki seperti Kang Rawing. Padahal lamun nya Kang Rawing miharep diri aing pikeun maturan hirupna. Sanajan di dua paribasana pikeun diri aing marela jeung suka. Sabab rarasaan teh susah neangan pribadi seperti Kang Rawing. Sanajan nya tepung tacan lila tapi ngaran Kang Rawing bet napak dina hate. Hiji ngaran anu bakal tetep mapaesan taman hate aing. Wilujeng angkat Kang Rawing. Salira gambaran hiji lalaki sajati nu pinuh tanggung jawab jeung kanyaah ka kulawarga jeung sasama insan. Kang Rawing pileuleyan. Muga we engke abdi gaduh salaki teh salaki anu saperti Kang Rawing. Untari terus netep dua jirim. Nepikeun kang ngaralesna ti lebah pudunan jalan pilemburan. Bet aya nu nyereset dina hatena. Cipanon jadi beki kerep kaluar maseuhan dua pipina. Wanci pasosore parang Untari keur ngahuapan anu jadi indungna anu geus bisa hudang sarta naon teh sadar deui ayeuna mah beungeutna oge alus deui, malah hegar deui, malah tanaga jeung kasadaran oge geus puli. Untari ngarasa kaget. Ari sabab ngadenge anu pupuntenan kaketrok kana panto imah lalaunan anu jelas sora awewe. Kajurung kurasa panasaran Untari harita terus muru ka hareup sarta mukakeun panto imah. Bereh teh di luar aya nu ngajanteng nangtung jirim awewe ngora. Sanajan nya bajuna kucal sarta meungeutna oge ngagambarkeun kanyeri jeung kasedih, tapi keureutan kagelisanana mah masih keneh aya ngalangkang. Bade ka saha nya? Bade nepangan abdi. Saha ece teh? Untari nanya. Eta awewe ngora teh neuteup ka Untari bari nyarita lalaunan bangun geus eueuh tanagaan. Ngiring leureih di dieu, ece beakeun tanaga. Muntang pageuh kana lebah kusen panto imah, tapi awakna terus ngarumpuyuk eta jirim awewe ngora teh. Anu saterusna rubuh kagigir dina kaayaan teu inget di bumi alam. Atuh puguh we Untari jadi kaget jeung tagiwur hatena. Lantaran bakat ku gempeur ngadadak tanaga jadi bedas eta awewe nu kapiuhan teh terus dipangku dibawa ka jero imah. Untari memang taca nyaho malah upama nyahoeun ka eta awewe anu memang sanajan geus lain wanoja, tapi jelas masih keneh ngagambarkeun kagelisanana teh nyatana Saraswati. Tangtu we kaget atoh bungah jeung hanjelu. Sabab salakina Saraswati tacan mangkuk sabaralilana aya di dinya. Ngan Untari memang moal nyahoeun upama nu harita ditulungan sarta dipernahkeun di jero enggon teh nyatana Saraswati. Da puguh kaayaan Saraswati anu memang keur dina kaayaan teu inget di bumi alam. Sinar layu ngempur hurung nyaangan unggal lulurung, mawalipur anu nguyung narik resmi nu prihatin. Tanda wawangening alam ciptaning anu maha agung. Waktu layung undur mungkur bareng jeung sirna sang surya. Pangisi lembur kalingga pada muru kategalan. Lahan lega nu bakal jadi lahan gesan lumangsungna acara nu diayakeun ku pupuh lembur katelah Ki Jayaraga. Tegalan datar nu lega jeung laluasa jadi caang kurapangna obor ti unggal tempat. Pangisi lembur pada tumplek ngabandungan lumangsungna acara di eta patempatan. Nu lalajo loba nu recok ngobrol jeung pada baturna. Nu jadi bahan paguneman acara anu keur lumangsung di eta patempatan. Lain euy, dewek mah didengin teu, didengin teu teh euy. Pupuh lembur urang teh jadi manaon maksudna pang nangayakeun acara pilih jago teh. Padahal cek dewek mah euy kurang kumaha jago Ki Jayaraga sanajan nya geus kolotnya. Dewek mah teu ngarti naon maksud anu sabenerna nya. Cek salah saurang lalaki anu geus aya umuran baturna nu diajakan ngobrol terus ngabalon. Ari cek beja mah euy, Ki Jayaraga mah memang butuh tanaga mangrupa jago nu bisa dipercaya. Geus neangan piubareun Marwati anakna Ki Jayaraga anu keur gering ripuh. Nurutkeun beja mah Ki Jayaraga teh meunang wangsit. Meunang wangsit yen piubareun Marwati teh taya deui kajaba tiku kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Ku cara kieu Ki Jayaraga miharep aya jago nu bisa dipuntang akal geus neangan kembang pancawarna teh. Kitu ari beja nu katarima ku dewek mah. Atuh lamun kitu mah. Nah, bakal loba, loba meureun jago-jago nu di tempat-tempat jauh datang ka ieu patempatan meureun euy. Ya pasti kana kituna teh. Sabab Ki Jayaraga kawilang jago kolot anu boga ngaran di alam kajawaraan. Malah ujian pikeun anu milu kana sayembara bilih jago teh kawilang berat euy. Nah, naon bae kitu ujianana teh euy. Cek beja mah nya beja anu meunang dipercaya, anu jadi patandang kudu bisa ngaliwatan 3 kali ujian. Anu kahiji kamaheran dina hal ngabandring, nu kaduana kabedasan tanaga ngangkat tugu batu kalingga, nu katingali naek kana cadas lumut. Ari cek dewek mah moal aya nu bisaeun sakumaha jagona oge euy. Heuh pang-pangna mah ujian anu paling akhir, naek kana pasir cadas lumut. Nya apanan sakitu? Leueurna. Heuh, saha nu bisa tuh naek kana pasir cadas lumut anu sakitu leueurna, bener teu? Oh, oh, nebet bangga-bangga teuing atuh ujianana nya. Padahal lamun lumpat terus papinter-pinter nguseup, balap lumpat gitu upamana, terus papinter-pinter nguseup, dewek meureun anu meunang euy. Lalaki nu geus kolot milu nimbrong ngomong, "Lain jang, abah teh masih keneh acan ngarti ieu teh aya naon ieu teh meningal liun kieu mah nu lalajo. Daek mah du abah mah acan nyaho." Cenah bejana mah arek neangan pisalakieun Marwati anakna Ki Jayaraga. Ari abah teh gorejag be ka dieu. Nya da di kieu-kieu oge. Duda atuh abah teh. Si abah meni gede hate, lain rek milih pisalakieun Marwati bah lain, tapi rek milih jago geus saneangan kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Amboing amboing. Manisa sangkleng teuing atuh. Jadi amun kapake jadi jago erek dititah neangan kembang pancawarna. Kunaon eta kembang teh? Nya piubareunana Nyi Marwati nu ayeuna gering ripuh. Sabab Ki Jayaraga menang wangsit atawa katerangan gaib. Cenah piubareunana teh kembang pancawarna kitu teh bah. Hanjakal kembang hese nu dipentananya. Padahal lamun kembang cangkudu abah ge boga di buruan imah teu kudu ka puncak Gunung Halimun sagala rupa. Atuh eta mah kudu miluna kana sayembara Abah Uhri pikeun marebutkeun anakna nu ngaran Nyi Iih. Geus bejang ah, tuh tingali tuh anu leumpang ka tengah lapangan tuh jang, rek diantara meureunna nya. Cicing jang, regepkeun dengekeun rek ngomong naon cenah teh. Di tengah tegalan, kadenge harita panata acara nepikeun caritaan pangpang namah ngabejaan ngeunaan acara nu bakal lumangsung di eta patempatan. Kadang warga jeung baraya sarta patandang. Beuting ieu mangrupa kaayaan anu ngandung ajen sajarah pikeun urang sadaya. Sabab dina peuting ieu urang bakal ngabandungan acara sayembara pilih jago. Lumangsungna ieu acara pokalna pupuhu urang nyaeta Ki Jayaraga. Tujuanana nyata geusan milih jago anu bisa dipuntangan akal, geusan neangan piubareun putrana anu ayeuna keur henteu damang. Luyu jeung aturan anu lumaku, satiap patandang geus dicatet ngaranna, engke saurang-saurang bakal diuji ngaliwatan tahapan 3 kali ujian. Reg panata acara eureun nyaritana diselang kumuterkeun paneutupna ka nu lalajo. Sedangkan nu lalajo perhatianana museur kabeh ka panata acara sabab di antarana memang aing acan nyaho kana lumangsungna eta acara. Panata acara kadenge harita neruskeun deui hanca caritanana. Palawargi, kadang warga sakabeh katut para patandang, ujian nu kudu dilakonan aya 3 tahapan. Nu kahiji diuji ngeunaan keahlian ilmu bandring. Nu kadua kabedasan tanaga nyata kudu mampu ngangkat tugu batu kalingga. Nu katilu kudu mampu naik kana pasir cadas lumut. Lulus ti eta tilu ujian mangka nganung harti baris jadi jago utama Ki Jayaraga. Pangawal utama Ki Jayaraga nu baris menang pancen pikeneangan kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Sabab iwal tiku kembang pancawarna Nyimas Marwati baris damang. Ieu kaayaan anu penting katepikeun ku kula asmana Ki Jayaraga. Pikeun miwig lumakuna ieu acara ngahaja bakal dipirig ku kenang penca. Sok jaga, tabuh kanya kenangna. Acara bakal dimimitian. Patandang nu kahiji luyu jeung catetan nyaeta Jumri jago ti daerah Pamengpeuk. Terus brung ka jaga. Sok maju patandang pikeun diuji. Barat pakenang ditepak gerewe nu lalajo surak ambal-ambalan curelat celeng katinggal inu luncat ka tengah tegalan. Anu jelas mangrupa patandang munggaran panata acara mikeun bandringan ka jago nu disebut Jumri teh. Bandringan teh dijieun tina tali nu kawilang liat tungtung tali di babandulan ku beusi leutik. Bandringan kudu bisa kena kana sasaranana mangrupa babandul beusi buleud nu aya dina kelatan awi saleunyer teu beda ti kelatan kandang manuk. Ngan ieu mah ku babandul beusi lain kurung manuk anu dikelatna ditarik ka luhur. Eta nu kudu jadi sasaran bandringan. Beusi leutik bandringan kudu bisa beunang kana babandul anu aya di luhur. Jumri harita mangut ka sakabeh nu lalajo. Kawilang lalaki nu geus aya umuran, nilik dina wanda jeung kayan jelas mangrupa jago nu geus boga ngaran. Bandringan geus diputerkeun ku Jumri bari panon ngawaskeun seukeut kana lebah sasaran. Nu lalajo campuh jeung kenang penca anu mirig lumangsungna eta acara, mobuh meh sabur teu puguh kadengena. Iya. Woi. Cicing ileng bisa moal si Jumri jago Pamengpeuk teh euy. Lulus tina ujian. Cek dewek mari dina ringing jeung gayana mah jelas euy jago nu geus moyan ieu mah. Euy. Ciling mah sakokolot begog bet dewek oge najan lain jago. Ari kana moyan mah mindeng euy. Naon hese na moyan? Tuh nya. Geus ciling mah belet atuh. Maksud dewek moyan teh geus asak pengalaman ngarti teu? Ari eta ojo geuningan maning ngersakeun lalajo cicok. Cinok. Ih, ari aing. Apan tugu ece mah tara tingalin ari kana lalajoaneun mah. Komo geus ngadenge barang pakna kenang mah ece mah meuni jol hayang ngagiplak we. Lainna naon ari kana hiburan mah, resep ti budak ece mah. Jeung sugan we atuh aya nu gandang jeung gagah. Sanu nyaho nyentang ka ece. Bisa meureunan ece boga salaki deui. Teu geunah puguraranaan bae teh. Alah, Cinok mah eta bet kadinya bae geuningan. Jadi lalajona teh lain katarik-tarik teuing ku acarana meureunna nya. His, ya acarana resep ece teh sabab kahilang kakara ayeuna acara sayembara pilih jago tur anu ngayakeunana teh Ki Jaya Raga pupuh lemur urang. Malah nu matak jadi beuki panasaran pikeun ece mah naon hadiahna upama geus jadi pangawal utamana jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Atuh jelas hadiahna mah hirupna bakal senang ce. Ih, kumaha nu kanyahoan ku kurang we Ki Jaya Raga lain bae mangrupa pupuh lemur, tapi kawilang ngupang jugalana kahirupanna di lemur urang. Jadi saha anu henteu katarik upama jadi jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Hanjaka kuring mah teu bisa nanaon ce. Iya bisa nangan ukur muncul macul meureunanya. Padahal ngabandri mah ece oge bisa. Ngan anu geus moal katanagaan teh ngangkat tugu kalinga jeung naik kana pasir padas. Lumut teh ah eta mah geus jelas moal bisa bet leueur jeung dina lagragna teh meureunan ka handap. Atuh nya heueuh ari ragrag mah ka handap ce. Sok aya aya bae teh. Tuh tinggal itu si Jumri mimiti ngalungkeun di bandringna euy. Panutup dipusirkeun ka tengah tegalan deui. Jumri harita ngaleupaskeun tali bandringanana. Tetelangan ukurkeun kana batok awina wungkul. Nu jadi sasaran mangrupa babandung anu ngagantung di luhur dina kelatan teh henteu meudang ku bandringan Jumri. Nu lalajo recok di jeung pada baturna sedengkeun panata acara nyebutkeun di ngaran-ngaran patandang nu sejena. Nanya kitu satiap patandang aya nu bisa lulus tina ujian kahiji bandringanana kena kana sasaran, gagal dina ujian kadua nyata ngangkat tugu batu kalingga anu jangkungna mangan ukur satangtung budak tapi beratna lieu upama leuwih berat batan kintalan besi, loba anu gagal dina ujian anu kaduana. Tugu batu kalingga nurutkeun batu pusaka nu jadi cikal bakal ayeuna lembur kalingga anu ceuk beja mah titinggal luluhurna Ki Jaya Raga nu matak pantes lamun tugu batu kalingga teh nu kudu diangkat bangun dienteupan ku kakuatan gaib anu ngajadikeun beratna eta tugu batu kalingga teh beda ti kaayaan anu samistina. Di antara nu lalajo sakitu lobana katingali dua jirim anu milu ngabandungan kana eta kaayaan. Anu saurang mah jelas aki-aki, nu saurang deui mah budak rumaja lalaki. Lalajona kapaksa dipunggu ku eta aki-aki, sing horeng Ki Buyut Ireng jeung si Keling geuningan anu mimilu lalajo harita. Sabenerna mah geus ti tadi keneh kaayaan Ki Buyut Ireng jeung si Keling teh jadi perhatian sakur nu aya di dinya. Pang-pangna mah nu cicingna deukeut jeung teu pati anggang ti Ki Buyut Ireng jeung si Keling anu jadi perhatian lantaran aki-aki jeung budak rumaja lalaki nu keur dipunggu teh milu lalajo di eta patempatan. Pakulitanana bet sarua pada-pada harideung keling. Harita kadenge Ki Buyut Ireng nyarita. Belagu gabe geuningan jago-jago teh euy, meuni eueuh anu beluh ngangkat tugu batu kalingga. Nyan eueuh nu metu sigana mah keling. Si Keling nembalan bari panon mah harita tetep ka tengah tegalan. Nya bener euy, odom gabe ge Ki. Uing jadi panasaran hayang miluan Ki. Meunang teh mun uing ayeuna miluan asup ka jero tegalan Ki. Bangke jang, lamun kabeh patandang eueuh nu bisa lulus dina ujian kakara ilaing turun asup ka jero tegalan di dinya teh mongkeun pangarti ilaing keling. Ari cek maneh kumaha kira-kirana Ki euy? Uing bisa moal lolos tina ujian anu ditangtukeun eta. Panasaran euy. Dewek percaya ka ilaing jang. Malangke di dieu bakal geunyeung lantaran aya budak lalaki nu milu sayembara tur lulus dina ujian. Ngaran ilaing beuki jadi kembang carita jalma loba euy marukanan teh. Cicing heula geuning daguan waktuna keun antepkeun heula ayeuna mah nya. Jago-jago nu ganu nasib di eta sayembara geus sababaraha urang tapi tetela lolobana mah gugur dina ujian anu kaduana. Nyata lebah ngangkat tugu batu kalingga taya nu mampu ngajungjungkeun nepikeun ka luhur sigana teh. Paling-palingan ukur semet sajengkal tina taneuh kitu oge bari ti beberegeg meh kaluar kabeh kesan nu aya dina awakna. Akhirna panata acara katingali bingungeun pugu patandang memang geus beak nurutkeun catetan mah. Akhirna luyu jeung kawijaksanaan ti Ki Jayaraga sayembara teh dibuka pikeun umum naha saha bae anu boga karep hayang nyoba ngadu nasib bisa langsung asup ka jero tegalan atawa ka tengah lahan pakalangan. Kadenge panata acara harita ngagero dinyarita ditarikeun ditujukeun ka sakabeh nu lalajo. Kadang wargi katut sakabeh nu lalajo. Kabandungan ku urang yen tetela di antara para patandang jago-jago nu aya dina catetan taya nu mampu lulus tina ujian. Kulantaran kitu, luyu jeung kawijaksanaan ti Ki Jayaraga, mangka ieu acara sayembara bakal dibuka secara bebas pikeun umum. Saha nu nyaho di antara nu lalajo aya nu alus nasibna bisa lulus tina ujian. Jadi saha bae anu rek milu kana ieu sayembara bisa langsung asup ka jero pakalangan. Panata acara muterkeun panutupna ka sabudureun tegalan. Nu lalajo pahibut direcok jeung pada baturna. Sok atuh si lain ka itu init ehod. Ngadu nasib ka itu geura ehod. Sugan meh atuh meunang ehod. Maknya tuh bisa main bandring jeung ngangkat batu euy. Buru atuh ka itu ehod. Ih nasib. Maknya tuh bisa main bandring jeung ngangkat pugu euy. Ari si lain suka nu aneh. Jago nu ti mana ti mendi deuleu eueuh nu metu kangaranan jago geus kauji kabisa jeung tanagana komo dewek. Lamun balap karung dewek hayu. Duh, lamun seug aing mah bisa euy geus naik panggilanna. Nya iya mah ge lamun lalaki mah da miluan dah. Nya dipikir-pikir mah naon hesena atuh ngangkat tugu batunya. Teh lamun eueuh nu bisa ngajungjungkeun diangkat ka luhur, da ku taksiran mah moal sabaraha berat eta batu teh ujang. Ari si emak sok ngagampangkeun teuing teh puguh nyaho sorangan eta tugu batu kalinga teh ditinggal karuhun Ki Jayaraga. Hartina lain sambarangan tugu batu tangtungna oge meureun aya nu ngancik nyaeta kakuatan gaib. Di antara nu recok ngalobrol teh kadenge Ki Buyut Ireng oge nyarita jeung si Keling. Tah ayeuna kakara asup ka jero pakalangan Keling. Ngan eling kudu apal euy upama dina ngangkat tugu batu kalingga mangrupa ujian nu kadua. Memang ngangkat batu ciduhan heula eta tugu batu kalingga teh bari ngomong nu ngancik dina ieu batu nyingkir kitu. Uing titahan Ki Buyut Ireng rek ngangkat ieu batu. Geus kitu, tah bayangkeun keureutang beungeut sarta tangtungan dewek dina jero pikiran ilaing. Mangka eta batu bakal kaangkat ku ilaing Keling. Nah, make kudu kikituan sagala rupa ki. Teu ngarti uing mah make jeung kudu diciduhan heula. Jeung ngomong terus ngabayangkeun maneh ki. Geus we ditalekan sekalian. Sok rupa-rupa maneh mah euy. Teu kaharti uing mah euy. Keling, si lain kudu ngarti jam. Ngarti. Weh, si sakti eta tugu batu teh aya anu nyicingan kakuatan gaib euy. Weh, ku cara kitu dewek ti dieu bakal mentangkeun kakuatan batin pikeun ngusir kakuatan anu mancik dina eta tugu batu kalingga. Ngarti? Bener eta teh ki, kade yeuh hese euy. Hanas ke uing nuturkeun nurutkeun kana caritaan maneh. Terus pek teh uing oge teu bisa deui. Era meureunnan euy ki. Sing percaya ka dewek Ling. Dewek ti dieu moal cicingeun deuleu, sabab lebah dieu sabenerna mah ujian nu paling berat mah euy. Buku keahlian dina ngabanding jeung naek kana pasir cadas lumut mah dina hal ilmu silat oge memang aya dasarna. Eta mah tangtu bakal loba jago nu bisaeun. Kunci rusiahna kakuatan ieu sayembara nyata dina ngangkat tugu batu kalingga. Ngarti jang? Ngarti ki. Jadi uing ayeuna asup ka jero tegalan kana pakalangan euy, tapi tong ngabobodo sia nya ye ka uing ye. Maneh tong ngipeng sia ka uing ki. Uing era teh lamun nepikeun ka gagal cara jago nu sejenna, awas sia mun ngipeng. Geus moal Keling. Maneh bakal lulus euy, asal nurutkeun we kana caritaan dewek. Bisi lain teu percaya pek be cobaan heula angkat ku sorangan tanpa nurutkeun kana amanat dewek. Kaangkat ku lain disembah ku dewek. Uing jadi penasaran euy. Maneh cicing di dieu kinya uing ayeuna rek nyobaan milu kana ieu sayembara. Tapi urang jadi lila deui neangan bapa jeung indung uing deui ki. Heuh teu naon atuh Keling. Ieu mangrupa hiji jalan euy. Jadi ngarah maneh dikanyahokeun ku jalma loba, malah leuwihna teh eta jaminan kasenangan hirup bakal karandapan ku maneh. Sabab kangaranan jadi jago kaperjayaan Ki Jayaraga tangtu moal susah dina kahirupan. Sok bantong loba ngomong, gerak luncat ka itu. Maneh tong molotot kitu euy, uing mah paling teu ngeunah sia lamun dipolototan, ditinggalkeun sia ku uing. Lain molototan atuh sakitu mah jang. Sok belikan den teh, sok buru-buru ka itu. Da moal aing wanian asup jalma nu sejen mah pareot hulu kabeh oge. Si keling harita luncat ngajorelat ngaluncatan tak-tak nu lalajo. Ngan saking ku cepet-cepetna gerakan si keling mubuh tak-tak nu ditincak teh. Meh teu karasa sigana teh. Culung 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 curelat. Cara gedeg teh si keling harita napakeun dua sukuna di tengah tegalan. Puguh we atuh panata acara jeung sakabeh anu lalajo eueuh anu teu kaget. Sabab aya budak rumaja lalaki nu asup ka jero pakalangan dina kaya anu memang matak narik kana perhatian, kulitna hideung keling, pangawakanana ngeusi teuas siga beusi sigana teh. Memeh panata acara nanya si keling geus miheula nyarita. Uing, jaka uing, atawa nu nyebut si keling oge meunang. Aina datang ka dieu uing rek nyobaan miluan kana sayembara. Jadi uing kudu diidinan miluan nya. Lamun teu diidinan maneh dibanting sia ku uing. Atuh panata acara teh meunang sajongjongan mah teu cumarita. Kebek ku rasa kakaget tingali kaayaan jeung kadatangan si keling di tengah pakalangan. Si keling ngomong deui, sok kadekan bandinganana. Barelet euy, jago nu miluan teh mah nya benul beusi anu dikelat masih keneh ngagantung. Kuduna mah dihancurkeun atuh, dasar jago-jago celeupeng. Panata acara nenangkeun geteran hatena. Netep seukeut ka si keling bari nyarita. Keke-kekelanan jang, saha bieu teh ngaran ujang teh? Jaka keling atawa si keling? Oh, bener ieu teh rek milu kana sayembara. Maneh kolot-kolot belegug sia. Nyaho atuh. Apanan anu asup ka dieu teh? Ceuk maneh anu rek miluan sayembara. Lamun rek nyatu mah lain ka dieu atuh euy. Belegug maneh mah. Ngeunah we nyaritana teh si keling, mokaha panata acara jadi nyiak beureum beungeutna. Tapi manehna kudu bisa ngadalikeun diri. Sabab saha nu nyaho ieu budak lalaki teh memang alus nasibna tur lain budak samanea, kitu jalan pikiranana eta panata acara. Nu lalajo oge harita rada recok ngobrol jeung baturna. Kabehanana eueuh nu teu ngupat ngeunaan kaayaan si keling anu harita geus aya di tengah lahan pakalangan. Memang bener si keling harita geus dibere bandringan ku panata acara. Si keling nyekelan tali bandringan ku leungeun anu katuhu, panon mencrong kana lebah sasaran. Babandul beusi nu ngagantung dina kelatan teh ancur ku besi leutik nu aya dina tangtu atawa tungtung bandringan. Si keling ngulak cangkeng bari seuri sarta muterkeun paneuteup-na ka sakur nu lalajo. Kabeh eueuh nu teu kaget ku ayana eta kajadian, sabab lamun jago-jago nu tadi milu tandang mah ngan ukur bisa keuna kana sasaran. Tapi si keling mah sasaran teh ancur ditumrag ku bandringanana. Panata acara oge molohok bengong mata simeuteun meh teu percaya upama budak lalaki nu milu jadi patandang anu ngaran si keling bisa ngalakukeun tindakan seperti kitu. Kunaon maneh kaya ka molohok kitu euy? Teu percaya uing bisa ngalakukeun kitu nya. Cetek euy nu kieu mah tuh hek. Ayeuna uing arek ngangkat tugu batu kalingga. Tingali ku uing bet siga nu merejen nu bisa ngajungjungkeun ieu batu. Si keling geus teu mirosea di panata acara sigana teh. Harita ngalengkahkeun sukuna ka hareupeun tugu batu kalingga teh. Eta tugu batu kalingga teh bet sapantar jangkungna jeung tungtung atawa tangtungan si keling. Nu lalajo mimiti recok deui jeung pada baturna. Nya ceuk dewek oge kumaha euy? Ah, marukanan teh ngababarikeun si laing mah. Tingali tuh, tingali. Cek aing kumaha marukanan si eta dianggap enteng, dianggap remeh. Ah, sia. Sok we tingali ku maneh. Tingali, sok tingali tuh. Aduh hebatnyaan euy. Nya cek dewek oge mah nya bandringanana sakitu hebatna, sasaran nepi ka hancur kitu. Aduh nyaan hebat euy budak teh tah. Memang bener hebat euy. Tapi lebah ngangkat tugu batu anu ayeuna rek disanghareupan coba tingalikeun. Tugu batu kalingga teh aduh can aya nu bisa ngangkat kabeh jago wae oge. Mejen sia ta budak teh. Sadengkeun harita si Keling, katingali harita museurkeun kakuatan tanaga lapisanana. Si Keling boga jiwa tara percaya kitu bae kana caritan jalma, sanajan Ki Buyut ireng nyarita tapi dina hatena mah ngarasa cangcaya. Malah lebih percaya kana kamampuhan jeung kakuatan dirina sorangan anu matak harita henteu ngagugu kana amanat jeung pituduhna Ki Buyut Ireng. Si Keling geus mimiti nyobaan ngangkat tugu batu kalingga teh. Sapasang leungeunna ngageleter tanda si Keling museurkeun kakuatan tanaga lapisan kana pasang kana sapasang leungeunna. Tapi kacida kagetna si Keling sabab tugu batu kalingga teh ngan ukur uget saeutik. Si Keling naker di tanagana tugu batu kaangkat lalaunan. Tapi sanggeusna sajengkal tina taneuh karasa beratna we asa nambahan ngajadikeun si Keling ngalepaskeun cekelanana kana tugu batu kalingga teh anu satangtung jeung manehna lantaran leungeunna karasa linu. Kadenge harita ku si Keling sora Ki Buyut Ireng nu ngahajangan ukur ku si Keling wungkul kadengena. Kekuatan sora jarak jauh anu ngan ukur bisa dilakukan ku jago anu geus tepi kana puncakna ilmu. Cek dewek kumaha Keling? Sanajan maksakeun maneh nepikeun ka mejen ilaing moal bisa euy. Moal bisa. Moal kaangkat eta tugu batu teh. Ilaing kudu percaya kana caritaan dewek Keling. Mangka dewek si bakal ngabantu ku kakuatan batin pikeun musir kakuatan gaib nu ngancik dina eta tugu batu kalingga. Si Keling harita nyerenge seuri sorangan, malah ngagerendeng nyarita sorangan. Omongan Ki Buyut Ireng teh bener sigana mah euy. Ieu aing geus ngaluarkeun tanaga sapinuhna, tapi tetela teu bisa kaangkat ku uing euy. Ah, yang nyaho ku aing nek diturutkeun omongan Ki Buyut Ireng, panasaran aing mah yang nyaho. Kadenge di ku si Keling sora Ki Buyut Ireng. Sok, gancang laksanakeun pituduh ti dewek Keling. Kitu oge lamun ilaing hayang meunang atawa hayang bisa ngangkat eta tugu batu kalingga. Lamun henteu nyamang sabodo paling-paling oge maneh meureunnan mejen. Katingali harita meureunnan panona terus beunta nyiduhan kana batu teh. Si Keling katingali meureumkeun panon terus nyiduhan kana batu tugu kalingga teh. Geus kitu si Keling peureum deui ngabayangkeun keuretan beungeut jeung tangtungan Ki Buyut Ireng. Karasa ku si Keling aya getaran aneh kana sapasang leungeun. Waktu leungeun si Keling antal kana tugu batu kalingga teh, karasa harita leungeun asa beuki leuwih bedas tanagana. Malah mata kaget pikeun si Keling sabab tugu batu kalingga anu tadina berat ti beberanggeg teh mau harita mah jadi ngoleang hampang diangkatna. Si Keling ngangkat eta tugu batu kalingga dijungjungkeun nepikeun kana luhureun sirahna. Puguh we eta kajadian teh mata kaget lir upama anu erek rumpah sagala rupa. Ujung inglung sagala rupa eta patempatan teh. Pating galaro jeung pating gorowokna nu lalajo mangsa surat amal-amalan dina mangsa nganyahoankeun eta kajadian. Si Keling geus meureun geus nurunkeun tugu batu kalingga, jalma nu lalajo masih keneh pahibut surat amal-amalan jeung tinggalero. Panata acara masih keneh ngajanteng malohok bengong mata si meuteun, si Keling terus nyarita bari nulak cangkeng sikepna gagahna keranan. Kumaha euy? Ujian naon deui euy? Uing geus bisa ngangkat tugu batu kalingga. Terus ayeuna uing kudu kumaha deui yeuh? Panata acara gancang nembalan bari neutup seukeut ka si Keling. Ayeuna mangrupa ujian nu paling akhir jang. Nyata naik kana pasir cadas lumut. Upama bisa naik kana luhur pasir anu harita aya lumutan anu harita. Nyata pasir cadas lumut teh ngandung harti jang Keling bener jadi jagoan pinilih. Hartina ngabogaan hak pikeun dijadikeun jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Kaharti? Euleuh, waktosna geuningan parantos teh nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka deui heula tuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Sirawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari. Hatur nuhun permios.